pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan. Mitra kaum dangu setia dongeng manganggang di mana bae ayana kumaha daramang sadayana mitra. Mangga mitra urang guarnya manganggang bade mang ngemang aoskeun mang macakeun salah sawios pantun Bogor dina judul Tegal Pangperangan. Ieu dinu judul pantun Bogor ieu teh minangka ngalalakonkeun carita lawas tina runtagna Lawang Saketeng Kerajaan Pajajaran. Tong diguardeui, tong dipilari salah sarang benerna ieu mah ngan saukur dongengnya, tong dicandak karena perasaan kitunya mitranya. Setiap acana banggang nyungkeun dihapunten. Mungkin sekedap kurang ngopi lah mitra. Kumargi iya dongeng lah dongeng. Dongeng rada herin letah sa, tapi naon istilahna iya mah ngan ngaoskeun pantun Bogornya. Salah sawios pantun Bogor tong dipilari menanu bener menanu salahna iya mah ngan saukur dongeng sekedap. Rawayan aing-aingan biheung tepi lalampahan lalakon panjang cacahan paboro-boro jeung urang teundeun handeuleumkeun tong diguar pikeun sampeureun lalakon geus dilakonkeun lain kahayang sebab ukur jadi lalakon tong dilieuk deui sugan betah ngalalanya dina sadra ulah ngareret sebab wayah maju samporet sandekala ting kolebat nyeret mangsa pikeun suda geus teu kudu nganaha-naha geus teu kudu nyalahkeun sasaha urang kudu nelasan wayah sebab carita geus kudu sampurna na tungtung rasa. Jukut perang pulas dunya dikorok panggang garing remes kesang bereng getih pamuhalan pulik batin kadieu kasep kamelang ampu dumaha satukangan ampu maka tanya kamelawasan jagat di musik malikun kalbu nah bener rasa hidup satuhu maka tanya kanulilir dina sukma nanya hidup ges bela tepuduk balaka sabab nyung kelit ges nyawa jawabna ulah kandeg lalampahan pan ambu tetep marangan ulah rentas tengahing jalan pan ambu kekeh maturan ngeringkang tong make melang nindak tepuduk ham-ham seheula anan sideku mun tepung jeung begah seheula anan tamada mun kahayang geus maju ka suda tepungan ambu mun hidep pinanggih deui jeung lara di dieu mata raju segera jang saya di dieu na doa ambu hidep bakal pinanggih bagja ibarengan ridho nu maha kawasa insyaallah remes kesang bereng getih pamuhalan pulik batin. Panglamunan dituturkeun ku kahayang dahanting arulang dang daunan silih gupai kaguar angin nungar gagen remisna.
hayangnya bakanu jauh. Lawas temang dihlayan di sakuliah negara. Ulah Raden, sebab mun Raden miang kabuana luar ka negeri Sabang Lautan, di mana Raden mulang teh pajajaran ngan karingaran. Deh aki, angen-angen geseraman ngehelaran. Nukekeh tebenang diulah-ulah. Inya namiang ka negara Sabrang Lautan, nungalanglang buana Sang Hyang Santang Arya Cakra buana Sinatria Gagah Putra Pajajaran. Inyana ganti aran jadi Guriang Setra, mimiti nindak ka ujung kulon laju mentas laut nu kiware disebut Tanah Lampung. Ka nagara Paliman nu dirajaan ku Prabu Liman Jaya Kancana, lawas taya bejana ukur warta patalepa tina geterna batin antara inyana ka ingkang Rama. Wanci nyerelek mangsa geus tepung kawayahna. Jol utusan ti nagara Sejen mawa surat ti Raja Banten. Dolo, ieu surat di jempolan ku Raja ti Sabrang Kulon. Hore ngajak rusuh. Cek dina surat, kula kudu disunatan mun teu nurut mangka Pajajaran Baris ti Gempur. Rai geuneuk, Rai Eceuy pasemon ngemu amarah, ambekan ka pireng hegakna, ka keuheul katara dina kekerotna. Awak ngageter, hawa angkara ting peurelakna sorot soca. Kaula teu sudi. Brug rieug suku nenjrag lemah satakerna. Meupeuh tu geunah ngabekaskeun amarah, lemah Pajajaran ngarieug. Balandongan eundeur, tihangkai pating dorok-dok lawang saketeng kabawa inggeung. Geura takol bende kumpulkeun wadia balad cuang layanan nunang tang perang. Beureum hideung langit pikir surem-surem tetenjoan ngahalangan sorot netra katambias kembang cisosa kahina kapitenah dihianat lara baris nyorang nineung ka nagara. Perang! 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 Bendek nihtir ditakol ngurilingan juru-juru negara. Wadia balad ting torojol pahula-hula. Dek mapag nungga jorag nang tang perang. Paboro-boro hayang nyaho musuh nudek nyorag. Sayaga melaan negara. Raja Sunda ngeluyuan ngan pamenta ulah perang jero negara. Ari nyana laju marintas kajug-jug tegalan Gandapura anu lega. Pentaseun walungan Ciliwung sejang nganti musuh nudek ngajorak. Urang Sunda turun makalangan kolot budak awewe lalaki pada singkil melaan nagara. Melaan lemah cai jeung kacinta kanu jadi rajana. Bende Pajajaran nih tir handapeun gunung anu tujuh ngarendeng. Pikir muir nganter ketir ret sakabeh mata ngilikan sabudeureun dayuh sanagara kabawana langsa nyawang dayuh nu bakal kaluluh di wayah tarung. Tong boro dina elehna. Najan dina meunangna bakal loba banda nu kari urutna. Red deui ngaliukan sabudeureun laju tanggah nitenan mega. Raja tanggah patih tanggah demang pada tanggah. Sadayeuh sanagara urang Pajajaran pada tanggah nempo mata poe geus di kalang lima. Kuwung-kuwung melengkung mula sisina beureum bodas kalak paul hejo jeung bodas deui.
Raja Sunda geus terus rasa. Sampuret, wayah pikeun bebenah. Geura bawa nu bisa dibawa. Raja Pajajaran tanggah deui neuteup mega kuwung-kuwung. Udar pupus hiji-hiji ilang kalirna. Hei leuwi kipatahunan jeung mega nu ayeuna nya kesian. Kulami hape ilalakon sabab kila-kila geus nuduhkeun jalan. Boa-boa Pajajaran kudu pindah alam. Haleum heum nu mawahon cewang miharep bentang marengan nyinglar karempan nu teu miharep girimis marengan tangis. Hate galecok papantunan sorangan, pikir kumalayang adu hareupan ngahadang miheulan nu deuk ngajorag. Perang! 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 Sora musuh patembalan. Balad Banten datang ngajorag ting araneut susurakan. Didinya musuh dipapagu kilengser. Dipapagu kipatih burubul musuh tikaler ting torojor balada tikidul pada mentas tipinang gadi. Laju dipapagu Raden Kumbang Bagus Setra. Mantu Raja Sunda dibarengan ku incu kilengser nyatana rakyan kalang Sunda. Mayang Pajajaran putri bungsu Garwar Raden Kumbang milu ancrub makalangan. Perang rongkah silih haok silih cabok silih seret silih dengkek. Perang sakuriling bungki. Musuh Pajajaran murubul taya bayakna. Juljol pada nyerang tengimbang lawan. Kipati hahau. Perang ilaing pikeun urusan agama, tapi perang debek pikeun melan agama jeung nagara. Nunggah hurup diburak barik. Raja Sunda perang rosa. Nu gagah dilawan kunu gagah. Nu jago dilawan kunu salayan. Nu pinter dilawan ku akal. Nu bodo tipe porose kagebrag ku sabab sawan. Nu ngajorag diserang diawut-awut. Kabeh dilayanan. Laju papurisat ting belecir ngajauhan. Para patih nu kasohor ti sabrang kulon pada mundur diburak barik jeung kapisek. Kai Anis, Kai Cakra, Kai Jaya, Kai Bagus, Kai Tubagus, Wabakar, Wamahmud, Mbah Anis, Mbah Anom pada undur melabur. Raja Banten lugina hate nampu papatih geus marulang deui. Hei kumaha patih, na beres nyunatan Raja Pajajaran teh? Ah bujang bujang gusti, Raja Pajajaran malik ka Bandon. Aik itu mah bener-bener jumago raja teh. Kuladek menta bantu ka Raja Wetan jeung Sultan Cirebon. Pikeun ngah hurupna Ki Cakra, dia nu bisa ngapak mega, maka anterkeun ieu surat ka Raja Demak. Dina poe isukna di Tegal Gandapura pentaseun Walungan Citarum, perang geus lumaku deui. Sedengkeun di jero dayeuh Pajajaran mungguh tagiwur, nagara diserang deuk dijieun jagat papak, ngaguruh auhan di pangperangan. Huru hara sakuriling bungking nutup heureutna tetempoan.
nugalungan silih serang pada hayang menang, hayang unggul jero palagan, tegalan katutup lebu, jagat numilu aub nyaksiting kosyak nalawan nuka benangan. Mitra kaum dangu, balik deh kocapkan di pangperangan di tengah tegalan Gandapura, patih pajajaran ngahwak deh. Rakean, rengeken kumaneh ayona. Arana perang teh kudu maehan memeh dipaehan. Tapi tong maehan lamun teperlu. Papas ten teh dipastikan kutung-tung tumbak atau seket naruruhit pasar. Tapi kudu waktu nuges ditangtukan. Poma ulah dek jejerih pati alatan mela nagara. Bantuan den bagus jeng nai putri maneh kudu melaan arinyana. Kula dek mantuan Raja Sunda. Mihape nai putri ulah ngecelak getih na najan satetes, ulah ragag buuk na najan salambar. Prung rakean. Diestoken aki. Heya. Rakean luncat ke tengah tegal pang perangan. Nai putri jeng Raden Bagus perang parendeng lir meong sajodo nguak ngawik musuh tegimir ngayonan lawan. Teinggis kutung-tung keris, tenyingkah ku hujan panah. Musuh ngarangsek daratang terus merubul lir cai-cah turun ti gunung. Meong sajodo bayangan rancingus jeng tapis merangan layan. Dibarengan kurakan kalang Sunda ngehantam ratusan musuh nu datang ngahuru. Dayuh pajajaran geus ka kurung musuh. Dayuh pajajaran geus ka kurung musuh. Lara gempur keungsieun amarah huru hara nyipta kanyiri jeung kapeurih nu hese digambarkeun jero batin Ki Sunda. Moal kacipta ku bujangga, moal kagambar ku panggagit teu katepi ku akal pikir. Moal kacatur ku juru pantun sumawana ngalangkonan na ingetan jalma-jalma nujulin. Sewe siwi pajajaran ting jararit di medan jurit, kaseit ati karcah manah nyaksian negara katiderasa. Gusti Prabu, tiwas negara urang diranjah degen. Dorok-dok brai lawang saketeng geus kabuka. Plus, musuh laluncatan asup ngangsereng ka jero kuta. Sagalana diruksak taya saung nunangtung, taya kandang nuninggalkeun palang, taya leuit nuninggalkeun hateup, taya wawangunan nu teu kalentang. Dayeuh beak disasak ranggeuman seuneu jadi talaga nala sinalaan. Dur seuneu di mana-mana. Hurung ngagagedag luntab lentab laju nyak ngahuru angin nu datang nyiriwi. Teu beda jeung ngangasna lawan pajajaran, seuneu ngaguar kasapu angin ngaluluh naon bae nu kaduruk ku saeakna. Dayeuh pajajaran ngabebela, rungkad kuta ancur wabangunan, sora musuh pada surak nenyu nagri anu runtag teu nyesa. Jumeritna sora rahayat nu sumambat tur kasima teu walakaya, humargungna wadia balad nu taratu nahan pati di palagan pangperangan. Perlaya melaan nagara jeung bangsa milu gugur marangan ancur leburna nagara pajajaran. Saurang ngalawan salawe anu ngacorag perang campuh di tegalan pangperangan. Ah!
si lalatus sumebar kasapu angin, bau durukan marangan bau hangru taneuh palagan. Si lalatu mawa ciri gedurna amarah semah nu diranjah. Seuneu bencar unggah suhunan mapai kajauhna. Kabeh ukur nyesakeun urutna. Karaton kari umpakna tipecenghul tina gundukan lebu nu hawu. Sagalana kawas geus ditangtukeun kudu nyieun lalakon eusi patamanan ngarang-ngarangan. Tarate layu kabarerang tangkal kadu tangkal manggu tundun tangkal picung tangkal dukuh kari tunggulna. Nugas lastrang ngelun hasepna ukur hanjuang siang sadapuren sisi taman belah wetan sakaleren lawang gintung nutek karanjah sene jadi saksi jaya jembarna pajajaran pinanggih nalangsa tewala kaya mangsa harita. Dina poe katilu balad musuh datang deui ngalobaan mang ratus-ratus ngalawan tiluan. Rakean jeung Raden Bagus ngahapit Nai Putri geus kapisak terus undur perangna kagirangkeun laju mentas ka pamoyanan terus ka wetan ka suku gunung nu kiware disebut Gunung Gadung. Kipatih ngahoak deui, "Tekudu sieun nuhunan pati. Rakean, najan jaga aran maneh bakal dipopohokeun. Maneh kapapancenan pikeun nganyam carita saban jaman. Numbu catur kena waktu jadi saksi dina saniskara anu jaga baris bukti kajadian. Di mana maneh kapaksa kudu undur ti palagan, mangkat tapak maneh kudu pang tukangna, sabab maneh kudu mulangkeun getih tulang tina waruga musuh-musuh anu gangas jeung deleka." Rakean ngamuk deui marangan kariwuhan bayangan meong sajodo ngayunan ratusan musuh. Lir karang di tengah sagara nu dihantem motahna galura, batan undur arinyana parandene malah panceg tegedag najan satapak. Musuh ngalingkung surak ayuh-ayuhan ting burudul saban juru. Tebeda ajag rage kalaparan keur ngadodoho uncal anu keur kapahu. Tegal ganda pura pangperangan nyaksi kaludeung rakean meluncat metakeun kujang moro musuh tanpa gagal. Kujang ngegaris, kujang ngehancak, kujang ngebeset, nubles waruga lawan, ngudulkeun segala eusina. Musuh beuki ngalobaan, kujang rakean nyambut lawan pikeun wadah lemah palagan pangperangan. Layon patumpang tindih, getih nyebor nyimbeuh lemah pangperangan. Perang anggeusan badak giwang kara surem cahyana. Langit milu surti nyimbutan lungguh nagi wangkara, nyamunikeun leuseuhna lalampahan nu meh ilang pangajian diperdaya ku carita. Lelembutan kumalayang nepungan deui banjar karang pamidangan. Thank you.
dina wanci isukna di tegalan Gandapura pangperangan tarompet geus disada meret tanggara perang rek dimimitian deui. Jol lalaki jangkung hideung make jubah di kopea peureum jeung wadia balad Banten nudaek nudeuk ngarugrug pajajaran. Datang deui murubul aleut-aleutan bari susurakan. Kipatih mapag sabalad balad laju haok terperang campuh maju kawayah serangenge manceran. Si jangkung hideung ngajak eureun tarung kusabab rek ngalakonan kewajiban salat lohor jeung unggal waktu menta eureun. Woi bae wadia balad, dari anajan perang ge hari aturan agama mah kudu dilakonan. Wadia balad, dari ya, hey, najan perang ge hari aturan agama mah kudu dilakonan. Asa teu lucu tarung loba eureun. Lamun agama dipake alasan dina katang tua negara, mangka salawas negara baris pakusut. Kipatih pajajaran kekerot bari ngarawel baju musuhna tuluy digulung di bagudeud ku jubah inyana. Badis buntelana jeung ditalian ku tasbeh, tanaga geus suda sareng sesolat perang geus campuh deui. Mata poe marengan surupna. Si jangkung hideung jaya antea nugeus dibuleun dibalangkeun laju ragrag di gunung Sinalang Kiwari. Ngagulutuk nyangsang di lebak. Nyah didinya sasakala loba cawene nu karawin kalalaki nu marake jubah. Raja Sunda dihurup papatih Banten teundeung ludeung taya kakeueung najan dikuriling musuh petingan. Ki Cakra, Kai Jaya, Kai Asep, Kai Tubagus jeung para bengkong nyatana Ua Mahmud jeung Ua Bakar. Pon kitu deui para balad. Entol-entol labuan menes. Ting gurilap kolepat pedang, ting jaleger sada tenggelan, ting jelegur adu kasakten silih arah kelemahan lawan, matak sawan nuborangan. Musuh diluluh, digulung, dicangkalak rek dibinasa ku Raja Sunda. Balad-balad nangang sereg laju ngaliud ngalit cara sireum rek malik nyerang. Raja undur kabeh kaler kabirit leuwi. Inyana dihurup laju ngagujubar ragag kaleuwi bari ngarawel jubah jawara Banten jeung Cirebon nugeus kacangkalak. Nuragrag nuluykeun galungan di dasar leuwi. Batu ting gulutuk koral ting sareak kesik pating kirisik ngiruhan dasar ing leuwi sabrang wetan. Cai ngaburial nembrag gawir ngagusur tangkal jati buhun nuraja gesisi leuwi. Rungkad ambles kabawa palid nyangsang dibirit leuwi Kiwari. Didinya aya lembur nu diharanan Bantar Jati. Ngantri dina wincikan pati didodoho numoro dina tungtung kahayang nupa tukang-tukang. Pada-pada ngekehan pamadegan jeung kayakinan, majar cenah ageman temenang maksa. Pengkuhna kayakinan Raja Sunda dipake jalan pikeun numpurkeun pajajaran tepung jeung wayahna. Hiang santang anjog kalebah karaman. Inyana luncat tina mega bari nitenan lawan pajajaran. Mega semplak laju ragrag malang nyampai dina lamping kaliren gunung gede. Kiwari didinya ngadeg lembur mega mendung. Di mana Rama Prabu? Nurajeg sisi leuwi pada nuduhkeun ka jero leuwi nugeus kiruh caina. Hiang santang ngabedahkeun leuwi sedang nugalungan teu sadar. Kipat tahunan beki orot caina. Hiang santang luncat newak Raja Sunda nuker dihurup laju dibalangkeun ka darat. Teburung nambahan amarah nuker galungan. Inyana ukur seri ngelayanan lawan numalik nyerang. Hiang santang ngejat ka pamontengan dihurup kopat papati. Pamontengan bedah cai nyirorot nyedot opat papati Banten. Arinyana kabawa cai jebret awak tibanting kana batu prak sirah rengkah nenggaran cadas laju tiwas kabawa palit.
Adena Raden kaburu datang. Mun henteu teh Rama bakal panjang lalakon. Balad musuh geus daratang deui. Beki bengis marengan urang Pajajaran. Perang teu saimbang. Urang Pajajaran kadeseh laju mundur ngetan ngidul mentas kipatahunan. Amprok jeung rajana. Ripuh mun kieu mah ripuh. Nah kula kudu taluk. Deudeuh karahayat. Kula teu tega nempo kasiksa. Pajajaran mah Gusti cadukeuna taluk. Kipatih nembalan. Dayeuh geus direbut musuh. Najan dayeuh geus karebut musuh. Raja mah teu meunang taluk. Pajajaran lega keneh, lega tempat pikeun perang. Urang kudu mundur hari kitu mah. Lain mundur ka deseh Banten Cirebon tapi undur ku sabab tengah banding. Tengah banding dina wilangan. Salawe ngalawan Bang Ratus-Ratus. Pajajaran teu eleh dina perang tapi undur alatan eleh papasten. Banjar karang pamidangan kudu luas ditinggalkeun, ninggalkeun sewu lalakon tugeunah jeung kanyanyirian. Carita nu enya dipopohokeun disamarkeun lantaran tug nepi ka kiwari. Samar mapai lantaran taya laratan tug nepi ka kiwari. Samai mapai laratan tug nepi ka kiwari. Sandek kalaguat nambaga nyaksi undurna urang Pajajaran ninggalkeun jaya jembarna. Ngambah alas nyingkahan musuh laju reureuh dinu nyingkur sakedapan mikiran diri jeung pilampaheun. Cape pikir lungse waruga geus teu bisa kukumaha. Papasten geus kieu kuduna repareum cahya buana dadamaran menekung pasrah sumambat ka hyang tunggal. Lununggal sajagat buana dadak keueung ngajadi ludeung nu sieun dibere wani ditangtayungan mangsa patutunggalan lamun tinemu ajal dipalagan muga balik mulang deui satunggal. Girimis citangis jisim ngeprung nasilan tangan nyang hunyar di juru nagri milang laku besi hare-hare jengkarep ngalir ngidul pepentasan rawayan aing-aingan biheng tepi lalampahan lalakon panjang cacahan paboro-boro jeng salah ngejul bentang kulamungan pahe-e-e jeng lain dengden Rusia tebuni lebah amparan saraka Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios.